Emangna aing panganten Sunda. Ya bisa ngomong mamang. Bisa doain boneka gitu. Oh, aing kitu jelema. Lain penyu lu. Oh. Oh, emang jelema. Jelema. Oh, naon barapna? Nah, teu pira pada bae masih mah tapatong jangkrik. Oh. Lain kayak kieu. Oh, gitu. Jadi yang di atas bisa digedein nggak apa-apa. Halo, halo. Halo, halo, testing, testing. Halo, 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 testing, testing. 2 kali ngetes. Bintang sia bunting. Iya. Nah, naon 2 kali ngetes? Ngetes mic. Ngajajal. Oh, gitu. Oh, halo, tes, tes, tes. Halo, tes, tes. Ayan, ayan, ayan. Lain kekelepokan. Oh, hei, dit nangka. Batur ge ayan, ayan, ayan. Penting luhur jeung ieu bae geus kuring mah. Gitu. Heeh. Heeh, coba deui tes, tes. Tes, tes. Oh, ehoan nya. Aya. Coba. Halo. Aya. Coba, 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 coba. Halo, wow. Ye, ehoan. Saking wow. Ih, panalamun eho mah lamun cak urang dijajal teh gitu. Halo, wow, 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 wow. Itu namanya eho. Pan ambulan-ambulan. Komo di dalam kamar. Oh gitu lu. Berarti iyalah, jadi eho kumaha cak jajal. Oh, jangan ngomong. Heeh, lamun kudu ngomong can dipaehan kudu bogana ulah waka paeh. Wow terus gitu. Atuh moal. Bisa jadi eho. Waduh, pakai sendal. Bisa jadi eho. Bisa. Benar. Iya. Urang anu ngajajal. Saya no eho. Jadi eho. Iya. Awas lamun teu bisa ditampiling menyon. Aduh. Encan. Ayo bae. Halo. Lo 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 lo. Terus. Terus belum dimatiin. Udah tolong. Pencet dipaehan kudu bogana. Atuh can dipaehan ge nyawa aing hiji-hijina dusun. Gitu. Tapi jadi eho ulah nyimpang. Moal. Kumaha tungtung omongan. Heeh. Awas. Siap. Para bapak. Apa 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 apa. Terus belajar mabok atau sungut. Para ibu. Abu bu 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 bu. Ibu diparabkeun ka bapak. Bapak diparabkeun ka ibu. Ih, mama kumaha sih? Jeung tiris deui. Bisa. Minuman kunaon, Dut? Minuman anu kira-kira orang dingin-dingin. Orang Curug Kulon mabo tahu. Tahu apa? Minuman saya. Apa yang paling enak minumannya? Sprite. Oh, nyahoan bae kau asup anjing mah. Bapak ucing mah asup. Nah, tuh. Angin, angin. Minum Sprite. Prit, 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 prit. Pinter. Minum Coca-Cola. La, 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 la. Minum teh botol. Oh. Hei, eho mah ngombak, ngombak, ngombak. Kasungut. Buah-buahan anu asem-asem. Buah-buahan anu asem-asem. Heeh. Endog ucing. Ada endog ucing asem gitu. Waduh. Atuh jeruk kayak naon? Oh, buah. Buah jeruk. Aduh, kruk, kruk, kruk. Nah, buah salak. Klok, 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 klok. Buah kacemek. Mok, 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 mok. Buah pentil. Pentil. Jorok eh. Naon? Maneh? Oh, gitu. Kan ngaranna ge eho. Moal bisa jadi eho. Mana nu ngajajal? Nya eho. Urang jadi eho. Iya. Boleh deh. Naon boleh deh birit sia. Buah jeruk keruk keruk keruk. Ini ambul-ambulan tapi iya gitu. Buah salak kelak kelak kelak. Buah kesemek kemek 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 kemek. Modar pengen buah pentil. Can asak can asak can asak can asak. Pacan asak. Aduh, di kene disebut naon? Ih, bohong. Buah jeruk. Kruk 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 kruk. Buah salak. Kelak kelak kelak. Buah kacemek. Mok mok mok. Buah can asak. Pentil. Ih, siang apa tuh si ulu? Buah jeruk. Keruk keruk keruk. Buah salak. Kelak kelak kelak. Buah kesemek. Kemek kemek kemek. Buah can asak. Atas kene. Eleh begitu mamang mah. Waya ucul udah kali siang. Itu sopan. Naon? Hirup acara naon ieu sambil ngareke segala. Ngarokok. Oh, ngarokok. Ngarokok. Ngariki. Kumaha sia beda? Oh, ngarokok. Oh, ngarokok. Heeh. Naon? Ah, naon? Oh, ngarokok. Atuh hirup mah ngarokok masuk buta huruf. Lah huruf dibutaan lah. Kayak gitu. Atau pilih orang sekolah. Meh seseorang mamang sekolah jaman baheula mun zaman sekolah. Oh, dulu sama sekarang sama sekolah. Oh benar, benar baheula lagi aya sekolahan. Ah, iya. Jadi mamang pernah sekolah. Sekolah. Oh, sekolah kelas sabaraha? Lah, berhubung teu kamodalan kelas 3 eureun. Oh, 3 naon? 3 eureun anu budak lu. Kada batur teh ya. 3 kali naik. Mimiti. Jadi ka tengah. 2 kali. Jadi ka dopang. 3 kali. Turun deui. Kunaon? Loba sireung. Oh, mamang teu sakola ge ai maca mah bisa meureun maca. Ai maca mah rumasa saya nggak bisa. Oh, maca teu bisa. Nulis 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 nulis. Oh, kalau nulis masa-masa kalian teu nyaho aing teh udah. Nulis kagak bisa, non maca teu bisa. Sekolah naon ngaranna mamang? Sekolahnya sekolah BKI. Apa artinya BKI? Bubur kacang hijau. Luar sih bae mamang. Kursus. Oh, kursus ka mana kursus? Ke Inggris. Ke luar negeri? Oh. Edan. Tolol, aing ka Inggris edan bener. Kagum, kagum. Orang kagum mah hebat, jangan edan. Oh gitu. Pernah ke Inggris? Pernah. Nah, lamun mamang benar-benar sekolah kursus ke Inggris dites ku kula. Boleh. Di Inggris yang paling enak minumannya apa? Oh, Lut, nah. Kan lu nyobain di Inggris mah, oh. Minumannya apa yang paling enak? Mantap. Apa? Orson. Hah? Woi, Orson di Indonesia ge ngebuat Orson mah. Tahu juga enggak ya. Berarti kurang pengalaman. Mamang ke Inggris naik naon? Ke Inggris mah naik kapal, Lut. Naik kapal? Oh. Bodoh. Pan? Urang mah keur kursus ke Inggris lain naik kapal. Naik naon? Naik gerobak. Udah kira nyampe nah. Gerobak naik kapal. Kapal-kapal kan dusun. Berarti memang kurang berpengalaman. Oh. Kalau mah di Inggris lamun non istirahat sekolah naik hotel. Widih, mantap. Orang kaya. Hebat. Di situ minumannya tuh makannya enak-enak. Lah tahu makanan Inggris lah. Naon coba? Hotdog. Can sabaraha. Bisa. Ya, di orang yang nggak badan. Hamburger. Apalagi itu belum berapa. Aing geus gegetuk. Minum Orson makan gegetuk sama dari Inggris. Naon? Nagrog. Bisa wae mamang. Oh, jadi memang berpengalaman di Inggris. Iya. Sekolah bahasa-bahasa Inggris. Lamun dites ku kula kira-kira bisa. Boleh. Jangan boleh-boleh. Anak-anak sekarang udah pinter dong. Oh, saya juga pinter. Wah, pinter bahasa-bahasa Inggris. Bisa. Awas jawab. Ya. Hello my friend. Jawab kalau bisa. Hebat ya, biji bujur sayang. Ngomong pada bae. Hello mister. Wah, benar berarti. How are you do you do? Beli pabeureut kata bieu ini. Fine, fine. Yeah, God, God. Ya tuh mending kocomberan lu. Kok kocomberan? Ayo lu God. Cak urang mah maksudnya Indonesia mah bagus, bagus. Gitu. Bagus bahasa Indonesia good, lain God. Oh. Kata sih dia udah di God iya. What is your name? Heeh. Ocong bahasa Inggris, urang bahasa Sunda. Cak mana lu keur ngagendang, cak saya heeh. What is your name nanyakeun ngaran. Oh. Misalnya orang kalau lantung di laut. Heeh. Aya orang Inggris nanya. Iya, iya. What is your name? Iya. Sautin sama saya. Iya. My name is Ocong. Oh, bogono. Begini. Oh, seperti kan ya, seperti kan maneh nanya ke orang kumaha eta? What is your name? Heeh. Tembalan aku maneh. Ya. My name is Black gitu nya. Oh, bener nah. Oke. What is your name? Black. Aduh lah Black nama. Kan tadi Black cek mama. My name. Oh, make mainan. Uulinan lu. My name is Black. Is Black. Saya jawabnya. Oke. What is your name? My name is Black. Artinya apa tuh? Siapa nama kamu? Nama gua hitam. Saya hitam ah. Oh, bener pinter kalau gitu nama. Hello man. Hah? Hah? Apa itu? Hello man. Hello man. Ini jorok sih, jorok ih. Kok jorok? Ya awewe sih ih. Maksudnya? Man man memen non aing awewe disebut men. Iya, bahasa-bahasa Inggris kuno man memen. Iya, hello man. Apa artinya itu men? Men eta lamun di Inggris sama urang mah artinya men eta lalaki. Oh, jadi bahasa Inggrisnya lamun ka lalaki eta men. Men. Ya bener, lamun maneh lalaki, urang lalaki. Sarua pada lalaki itu bahasa Inggrisnya apa itu? Beda. Beda nah? You man. You man. I man. I man. You and I pak man man. Ih, keroco berarti kursusnya mamang. Alhamdulillah. Bahasa-bahasa lamun di urang mah jam bahasa Inggris naon? Di urang jam. Heeh. Di Inggris mah clock. Oh, di Inggris clock di urang jam. Di Inggris clock. Oh, lamun jam hiji. One clock. One. Lamun jam 2. Two clock. Oh, lamun jam katereuy. Kaceklok. Ya, itu kunaon kaceklok atuh. Atuh ku sia teureui tajam da katemu sohor sia. Oh, tapi nya. Pinter. Dog. Anjing. Anjing dog berarti orang Sundana anjing. Anjing. Lah nyaho ge ka anjing doang. Anjing kukuluyuran ka dieu ka ditu bahasa Inggrisna. Bahasa Inggrisna? Heeh. Ngaladog. Bahasa Inggris urangnya ngaladog. Inggris eta. Lamun anjing keur baranghakan babadog. Anjing cicing ngajedog. Anjing galak baledog. Atuh kunaon di baledog? Ayo galak mesti aing ayo. Oh, nah lamun teu di baledog gengel berarti. Heeh. Aya keneh. Naon? Mun anjing keur kiih bahasa Inggrisna naon? Lagi kencing di Indonesia bahasa Inggrisnya apa? Kajorokan we. Atuh jorok. Anjing kiih. Anjing kiih, anjing kencing. Inggris. Iya. Dog dokter. Dog dokter. Kok kan sama aja? Ayo kiih. Ah, pintar sakit Eta Inggris. Inggris. Lamun bahasa Arab beda. Bahasa Arab? Oh. Naon? Sama nu kendaraan nu panjang-panjang mah nyaho tah? Kendaraan panjang-panjang nu sok ayeuna di stasiun deuleu. Tenjo. Hah? Stasiun Tenjo. Ai Tenjo kumaha? Nempo. Ai deuleu. Pahujanan. Ya ampir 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 ampir. Heeh, lain hujan ieu ibun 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 ibun. Sing apa ada amat? Hah? Kayak gara-gara ya ocong kena garing cenah. Oh, gitu nya. Oh. Ah, lain keur usimna ongkol. Iya, lain hajat mah geus Arab kan ya, sadaek-daek. Sadaek-daek. Heeh, benar. Yang penting mah berkah salamet sadayana nya. Heeh, benar. Hah? Sihir. Hah? Sihir. Disihir, sampai. Alhamdulillah lutnya kurang jarang disuruh antusias ke orangnya walaupun kehujanan juga. Nah, iya penting aku 17 Agustus oh semuanya kabeh pilih memperingati HUT RI anu ke-77 nya sekali merdeka tetap merdeka. Iya benar. Iya anak aing di hari kami ini. Iya. Tangerang. Tangerang Gembira. Gembira. Curug Kulon maju. Maju. Elah. Tangerang Gembira. Curug Kulon maju. Maju. Tangerang. Tangerang Gembira. Curug Kulon maju. Curug Kulon maju. Curug Kulon. Curug Kulon ngecebur. Heeh. Ya emang kali pun. Heeh, pun calon tah deh. Mulai ke duit pan. Es. Nah, gitu. Kaciri oh. Tangerang Gemilang, Curug Kulon maju menang 100. Oh, 100 rebai. Kedeng palurah ya. Oh, oke, kedeng dan aman ya. Aman. Alah, alah, alah. Nah, lampu cangkem luhur. Hiji bae kita menang, coba saya kau jangan. Cocok. Cong. Eta budak ocong ocong gitu ya. Ini anaknya nggak pada tanah tuh. Itu memang biangnya sih baru. Ini jadi pas guru lu dia. Oh, gitu. Ya, ya nonton berkumpul ku mamang. Pancok aya pepeling teh cenah ge kitu. Lamun di budak sekolah teh nyanyina nyanyi naon gara cong? Nyanyi nyanyi budak ya dirinya. Heeh. Taman kanak-kanak. Taman kanak-kanak. Anu budak ya. Anu kumaha? Ayo urang bari lalaunan memang. Siap. Heeh. Anu kieu laguna. Iya. Bangun tidurku terus mandi. Ya mana teh pakai sabun, pakai sabun. Oh, jadi gula alokan. Alokan. Alok. Nah, oh, kumaha kumaha kumaha. Saya guru ente murid. Oke, coba. Bangun tidurku terus mandi. Gula. Pakai sabun, pakai sabun. Oh, gitu. Lagi menglayang banyak anak-anak. Heeh. Iya, coba yuk. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun, pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Pakai sabun, pakai sabun. Kayak budak semua sih ya. Emang budak? Cek mamang tadi tidak pakai sabun. Aturannya gosok gigi pakai sabun, pakai odol. Oh, pakai odol. Pakai odol, pakai odol. Oh, balik lagi ya tuh. Bangun tidurku terus mandi. Kita pakai sabun, kita pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Kita pakai odol, pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu. Pakai odol, pakai odol. Kayak kepanasan birit masih ya. Hah? Cek mamang tadi tidak pakai odol. Odol. Aku beda dia sama cuci piring, cuci piring. Oh, cuci piring. Balik lagi atuh. Bangun tidur terus mandi. Kita pakai sabun, kita pakai sabun. Nah, beda nada ya. Bangun tidur terus mandi. Kita pakai sabun, kita pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Kita pakai odol, kita pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu. Cuci piring, cuci piring. Membersihkan tempat tidurku. Pakai piring, pakai piring. Piringnya fokus pernah bilik nasi yang rahut. Ah. Kalau minutnya. Oh, benar. Nah, model panjang-panjangnya tadi. Panjang-panjang. Kereta utama. Di Arab mah ki turun. Lah cak saha ki turun. Arab. Urang nanyakeun ka urang Arab tadi tak keur beurang di pasar Curug. Nanyakeun, "Wan yang suaranya gejus-gejus itu apa namanya?" Terus? Cak urang Arab ya. Kurita, kurita. Nah, gitu. Udah ada kurita, kurita. Heeh. Ki turun. Ki turun mah eueuh tembangna enggak ada tembangnya. Ayo lagu kereta. Kereta mah ada. Kumaha? Mang katanyung urang katanyung, katanyung ka kareta eueuh. Ora enak. Coba lamun ki turun. Ki turun kareta tahlun makuta lawanatun bata ainun mata. Bisa saya. Ainun? Ainun mata. Oh, oh gitu. Ta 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 ta. Nya. Ai son dibungkus aya henteu. Daripada mamangnya dari mana son. Ye. Ku cang-cang di luhur. Anu cang-cang di luhur. Bulan. Komarun. Ya cak saha Komarun. Arab. Urang nanyakeun ka orang Arab tadi bitung keur beurang. Wan yang terang-terang di atas itu apa namanya? Cak urang Arab ya. Buluan, buluan. Bewokan. Hah, kan bewokan? Komarun. Bulan. Komarun. Komarun mah eueuh tembangna. Ai bulan? Bulan mah aya. Kumaha? Terang bulan, terang di atas. Ora enak. Coba Komarun. Komarun bulan, torikun jalan, tisatun sambilan, jabrotun tambalan. Ke paru guru. Jabrotun. Jabrotun itu tambalan. Oh, aya keneh. Hah? Aya keneh. Tempat penyeberangan. Tempat penyeberangan. Oh. Jembatan mah. Taslun. Taslun mah. Saksa taslun. Arab. Ya, urang nanyakeun ka orang Arab tadi dinya tah. Di korelet. Aku ka urang Arab teh ya. Ayo Lun, Aisyah teh irang sih tempat hari jeung Arab. Urang itu kapan jeung Arab ya? Nanyakeun urang tempat penyeberangan itu apa namanya? Cak cok Arab ya. Jembatan, jembatan. Taslun. Taslun eueuh tembangna. Jembatan. Jembatan mah aya. Kumaha? Jembatan merah sungguh indah. Ora enak pasti sih. Nanggoh we kieu ka beungeut aing di sini aing. Taslun jembatan, ripatun jawatan, jamatun hutan, saitonun setan. Setan. Ya Allah. Kue pancong dijieun kado si Ocong kos Aliando. Tukang batur gabungan di leuang. Lah banyak kue pancong dijieun kado tukang gendang kos Aliando pugu begitu sakabom sia lah. Batur banyak kawi mah kieu. Kue pancong di luhur pare, si Ocong majore atur. Kadang-dang kamanungtung tukang gendang tutung. Bisa nembang gawe panena? Pasaran nembang mah pinteran urang. Ya ulah-ulah teu tembangan bismillah ge menang abah aing. Kalau bang di jero beuteung kene ge bisa nembang. Atuh pantes masih uih gede cicing. Nyanyakeun ku kai. Ini kai rokok datang. Bari jeung hujan ge isi Nuhun mak. Nuhun teteh. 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 Teteh naon? Bule. Oh, teteh bule. Teteh baule. Bau. Ulah pake bau atuh emang. Bule ulah baule. Saha nu meser boboko. Iya. Cilem kilang di Bekasi. Cocok. Saha nu tos masihan rokok saya bilang terima kasih. Lelu lila lelu onyong. Cak bahasa Sunda. Hatur nuhun atas masihan rokok. Cak bahasa Jakarta. Pak, terima kasih yang mau ngasih rokok. Lamun cek bahasa Jawa. Sundoro singgai rokok. Pinter. Lamun cek bahasa Encek. Bon-bon kamsiong. Jadi bahasa Encek memakai hok gitu. Oh, lamun cek bahasa Inggris. Thank you for smoke. Monyong-monyong sih ya. Itu cek bahasa Inggris. Inggris. Lamun cek bahasa India. India. Anu bintang film Namita Bacang. Namita leupeut seueuh. Namita Bachan. Oh, kumaha? Bahat bahat Sukria. Oh, jadi segala bahasa. Ah, aja. Pak Camat Curug, Bapak Camat Curug biji 2 kilo 200 2,5 ikulan henteu lah aing apalagi kahujanan. Sia mah hideung teu kadeuleun. Gitu. Hatur nuhun Pak Camatnya. Hatur nuhun sabaraha duit, Cong? Hah? 2,5. 2,5. Cukup Bapak Camat. Heeh. Mun hayang gope tambahan 2,5 deui. Bisa bae mah. Iya karena Tangerang maju, Tangerang gemilang. Gemilang, incan Curug Kulon maju. Mana ya Curug Kulon maju? Maju Curug Kulon maju. Maju kehujanan. Curug Kulon maju jadi sungut monyong maju. Eta cek India. Cek India lamun cek bahasa Jepang dibere rokona 2 bungkus. Arigato rokone. Hei. Oh, arigato. Arigato rokone. Hei. Eta cek bahasa Jepang. Heeh. Pan diberena 2 bungkus. Heeh. Kumaha eta nari makan lawan loba kitu? Loba. Heeh. Arigato rokone. Hei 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 hei. Aku bahan jabla ya aing. Eta cek bahasa Jepang. Jepang. Lamun cek bahasa Arab dibere rokona 2 bungkus ku neng bule. Alhamdulillah. Diberena rokona 2 bungkus. Eta cek bahasa Arab. Heeh. Lamun dibere rokona sabatang ku neng bule kumaha nari makanana? Alah, sabatang amat. Bisa bae. Rokona rokonana teh Mang? Ki Samsu. Ki saha? Di neng baule. Neng bule rokona rokona naon? Ki Samsu. Di Samsu aya remekan. Merek. Merek. Aya. Naon eta? 2 kilo 4. 2 kilo 4 mah lagi gere taun nya lagi ngahudangkeun ya. Lamun 2 kilo baheula teh naon teh sok aya teh? Mun 2 kilo eta baheula mah nomorna monyet. Monyet. Oh, monyet 2 kilo monyet. Lamun 3 4 orang buta. Orang buta. Teu neuleuh. Ai teu neuleuh. Poek. Ai poek. Hideung. Ai hideung. Sia ini sia monyet. Aing ngomong jeung monyet. Gara-gara dibere Samsu akhirna mah. Acara naon, Lur? Hah? Gelegar semaraknya Kelurahan Curug Kulon, Kecamatan Curug. Iya. Dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia anu ka-77. 77. Oh, urang dukung. Mama geus aya eta. Kemerdekaan geus aya encan. Encan aya. Encan aya. Oh, aku lah mah geus. Enggak atuh pantes ya hideung kapeseran mobil. Banyak mudah-mudahannya sekali merdeka tetap merdeka. Iyalah. Mudah-mudahan negara orang lebih aman, benar, lebih maju, lebih sukses, tanpa aya halangan. Oh, komo ayeuna memang kamari sabaraha tahun memang urang liburan Agustus teu kieu Mang. Kamari gara-gara napa penyakit naon disebutna? Baheula corona. Di penyakit corona. Oh, 3 tahun aing ngalumbuk pe kos topo. Aja ayeuna aya naon di cenah? Alhamdulillah. Corona leungit penyakit anyar. Naon? Omikron. Omikron cenah ge lain Omikron. Oh, eta ya udah ah ngomong apa lu ngael bae. Ayo ini ka emek doang. Oh, jadi Mamang eta pernah corona jalan 3 tahun gawe naon di Mamang? Lah, alhamdulillah Lut. Heeh. 3 tahun nganggur leuletikan gawena. Oh, jadi Mamang 3 tahun nganggur tapi gawe di imah. Heeh. Gawe naon? Ngebon doang. Oh, jadi Mamang ngebon. Ngebon. Sakebon corona. Heeh. Hebat Mamang tenaga masih aya keneh. Lalaunan. Ngebon dangdeur. Loba saingan. Loba saingan. Kaciang, kaciang. Kacang lah kaciang. Oh, kacang, kacang. Lain. Bonteng, bonteng. Lain. Aing geus ngebon naon atuh Mamang? Atuh aing mah ngebon rokok, ngebon beas, ngebon minyak di warung aing. Hei. Atuh eta balik ngebon eta sugan tatani gitu ngebon eta mah ngahutang marana. Ih, pugu pamajikan ah, beas-beas nang amun ngebon ka warung, kita ngebon di warung. Atuh eta mah lain tani eta mah ngebon sugan tatani eleh ku kula berarti. Naon? Sakaba corona 3 tahun nya jalan pamajikan tanggung jawab. Naon tah? Geus bapak sia cenah ulah gawe naon tanggung jawab pamajikan. Pamajikan kula mah di imah jualan. Tah, berarti saya hidup sama mati eta nya. Rasa tanggung jawab corona lalaki teh usaha. Jualan kula mah. Jualan uduk. Ih, teu bisaeun uduk mah. Kotoprak. Kotoprak deui kudu didorong. Uduk. Atuh uduk deui. Jualan naon? Atuh jualan di imah kulkas, lemari, TV. Ya, di imah geus. Eta mah lain jualan, dijualan dulu. Kalau ngomong-ngomong urang dieu cobaan. Oh, cobaan. Cobaan. Oh, jadi Mamang masih geprek. Heeh. Isukan ka mana Mang isukan? Isukan urang ka Binong dadakan. Oh, isukan dadakan di Binong, hiburan di Agustus keneh. Heeh, gitu. Ya, alhamdulillah Mangnya. Oke. Kayana we pikireunnya. Oh, geus lah. Jadi mana tuh di mana urang keur dibere anugerah mah kieu emang ge. Amin. Urang sing sabar wae. Nu penting mah cager. Pan tadi kata tangkalan lamun kasiram cai subur. Subur. Nah, ayeuna Agustusan kasiram cai insyaallah subur. Subur gitu bener. Ayo bener. Hah? Betul. Baturan. Hah? Wah, aya lah. Bejakeun nya. Oke. Oke, nah. Tanpa kompromi jeung mah bener. Pameni we kompromi jeung bisa bertukar pikiran, bisa bertatap muka. Nah, jores ya. Nah, Pasang nyengir wae. Hayang dilengiten. Saha? Mamang. Eh, embung. Ji, Bang. Hebat bisa ngalengitin jelema. Ah, mustahil. Ji, hayang bukti mu Mamang. Coba. Atuh, Bang, itu satu. Coba, coba. Eh, oh nya. Ari Mamang bu ngalengitin mah. Tuh, nu keur ngagenang kula leungitkeun. Enggak gendang. Oh. Ini joget nu leungit ya nama. Ceng, dasar ceng ya. Aing mikir sempit we ieu. Kan sih, Dek. Kawan, kawan. Ulah waka jelema lamun bisa tuh gendang leungit, gendang leungit aing takluk. Gendang, Mang. Oh, Letak, Mang. Anak sia lu. Naon? Iya. Kan di situ anak kula. Eta sarua banget ah. Di lain Ingat? Anak pamajikan. Tah nang adonan sia ge. Gacak itu. Nah, tanya. Tuh gendang leungit aing takluk. Gendang, Mang. Aja. Tadi malah kan jadi aing ka kasedakeun ku moco ieu. Coba. Nah, coba. Naon tuh? Dong. Sabar ulan. Eh, sia budak. Ini sila budak, ini gendang. Sia mah mata ka mana, leungeun ka mana. Eh. Adek, budak. Calon, calon. Oh. 5 tahun, Mang, di Banten. Hah? 5 tahun di Banten. Guru ilmu. Lain. Naon? Kata limbang tuh bisa balik. Coba ngasih. Ya, iya, mana? Nah, di budak tah tenang. Aceng, nama kitu. Turun gitu nana itu hujan mah, Ceng. Oh, oh. Oh, kuslat tuh, kalampuk kuslat. Awas. Awas ngabeledug si tabok. Hei. Lain sawanku aing, sawanku sia. Coba. Aing ingat tadi Lut. Naon? Aing nu salaman, aing jelema kunaon tah kosor kan naon. Heeh. Paling si Abas kieu bae. Alhamdulillah lah jadi umur eta. Mang, Mik. Palut tim ieu tah. Eh, jaga. Waduh boy nya. Hah? Oh, suka teh geus eureun. Ibu turun. Cek, cek. Balik. Dinya. Cik, no. Gendang ya. Gendang leungit aing takluk. Gendang, Mang. Leutik, Mang. Kuari tinggal jelekeun Mang Kutarang. Hah? Jelekeun Kutarang. Ya, di mana nurut bae deui. Eta bapana. Ceng, ceng, ini, ceng. Tadi lah geus mah ka budak we mah. Ah, gitu. Ah, ayo. Nah. Eh, sia naon cong ngeuleukkeun? Itu naon sih maca doa kasurupan sia. Maca doa, Mang. Maca doa. Atuh ulah diganggu. Eta bapana. Oh, coba. Kayak budak bisi kaliak. Hah? Ayo. Ah, nah. Ulah ganggu nya. Kalau di mana kalau na? Eh, cong, kudu ngaganggu sih, ngaganggu. Eta bapana. Ulah ngaganggu atuh. Hah? Siapa doa goblok? Bok. Aku doa naon, nu penting mah bukti beureun leungit. Di kolot-kolot tuh cari kanan bae. Geus kolot meureun. Isin lo, isin lo, Pak. Jelema. Bolon. Lun, Naon? Anak sia ngalunjak. Kunaon? Nyebut bolon ka saya. Ka saha? Ka saya. Ka Mamang? Heeh. Abo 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 abo. Biasa aja keles. Anak kula ka mamang nyebut belon. Ulah gitu deh. Oh, siap. Acong mah kitu-kitunya secara boga incu. Kolot, waduh sia disakolakeun, diajikeun. Geus paeh. Tidak ngaji. Oh, tidak ngaji, dusun sia. Kasih Ocong nyebut bolon doraka sia. Doraka sia. Ih, Cong. Oi. Minta maaf ke saudara. Hah? Aku nyana minta maaf ke saya. Anu nyebut bolon saha? Anak mana? Oh, pakai kan bisi doraka. Heeh. Minta maaf ke budak tah. Oh gitu. Heeh. Eta bapana. Atuh deui na mamang nurut bae. Oh, kasih teh eling. Ari mamang aing boloon deui. Gas, ulah ngarokan bola moal bisa kontak taksi ya. Mending kontrak tuh gede. Iya, ayo diomong eta bibir jemping-jemping. Ih, suka mana kontrak di lain. Kada welang bae. Eta bapana. Ih, sing ge. Tabok menyon ieu. Hujan jam, ih, bibir takut nurut. Haus ceng eta meledak gitu nah. Haus, haus. Haus, haus. Yalah. Silakan. Ayo ngomong-ngomong sekarang ancong. Putus. Tempel gedang, Mang. Hah? Tempel. Tukang nempel gendang. Gas. Tutur mencuruk. Tutur mencuruk. Gas. Tadi, Mang. Buang ke mata. Ayo. Bud. Hah? Leungit. Leungit. Heeh. Oh, oh, wah. Bentuknya bisaun ya. Bisaan. Oh, ka mana tak gendangnya? Abo, abo, abo. Kehujanan. Kenaon? Anjing hideung molohok tuh. Heran eueuh tah ka gendang ka mana tah? Molohok biasa. Eh. Siapa oleh anak kulit sangsangkeun ku aing. Sangsangkeun kumaha? Cenah leungit. Atuh geus nyamblak ya eueuh teh nyaho eueuh. Ah. Aku mau lebih pengen dipindahkeun. Pindahkeun kumaha? Tempel kendang. Tempel. Tutur kan curug. Tutur kan. Pindah ka dinya. Iya, tentunya naon teh di dinya gitu. Oh iya, gendang tadi di dinya di itu. Eta bapana. Aing ge bisa gitu ieu. Ada doa aku coba berak bok. Oh, di ditu. Bisa. Coba bisa mah. Eh, ke dia. Ya. Ah, hujan. Bis. Bisul siap betul. Tempokeun. Mata ingas beureum. Tutukeun curug. Tempel. Tempel gendang. Nah, terus tempel. Tuturkeun curug. Tuturkeun curug ieu. Tadi buka mata. Tuh. Aya keneh, Lin. Kuno Lin dipindahkeun. Aya bapana elos lah. Ah, bosi anak bakatul main jorogeun bae. Anak batur. Eh. Aduh, Bang. Amun Mang kok tiang ieu tah. Bola duge. Pemain kecoran. Asup ka rumah sakit. Rumah sakit. Eta lamun geus di ditu, Mang. Sabaraha duit buayana, Mang. Biaya. Ya anak yang bapak sial amat ya. Gimana gitu? Atuh mamang teh anak kula main jongklokeun bae. Mamang mah anak kula teh nyaho ka penyakit anak kula mamang mah. Naon sih? Manehna penyakitna jeung nyeri beuteung bae. Oh. Eh, nya mah sering dibawa ke rumah sakit. Mang, kula gagah main jorokeun bae mamang. Oh. Sakali nyuntik kula mah ke rumah sakit 100.000. Sakali nyuntik? Heeh. Balik ka imah angot teh dibawanya ke rumah sakit 100.000. 200. 200 ku jengkel-jengkel lah kula ke rumah sakit ke rumah sakit. Boga sawah sapetak yang dijual menang 5 juta. Dibawa ke dokter. Tah dokter anak kula suntik 5 juta lho. Abang? Sekali nyuntik 100, dua kali 200, iya. 5 juta. Cos cos cos. Balolong anak dia. Ah, karunya lain coba. Karunya bodaran ke dia. Abang. Bayangkan 5 juta suntik cos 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 cos. No, no. 5 juta. Oh. Kalau bisa nu getek, anjing getek aja. Ini baju. Bang. Salah. Aceng. Aceng katipa gendang teh. Eh, melejit sih gini. Naon? Ah, memang monyong. Memang monyong. Lain. Tadi teh tah. Sareng nu boga ieu kurang. Tadi teh Pak ieu. Pak Lurah. Oh, Pak cak Pak Lurah teh kieu. Ya ngadieu. Naon? Bade naros. cenah. Ari Mang Ojongnya heueuh bejakeun. Ari bahasa Sunda teh lamun enggak kedengeran teh naon cenah. Bahasa Sundana. Oh, bahasa Sundana. Teu kadenge. Hah? Teu kadenge. Ih, torek nih. Kan torek. Jadi Bapak Lurah. Oh, Bapak Lurah tadi nanya ke kelurahan di dinya tah. Bahasa kedengeran bahasa Sunda. Oh, tanya ke Mang Ojong, Mang Ojong kan orang Sunda asli. Oh. Indonesia na kumaha nanya na? Atuh cenah. Jang bejakeun ka Mang Ojong, Mang Ojong kan asli orang Sunda. Pasti nyahoeun bahasa Sundanya enggak kedengeran itu apa sih? Oh, bahasa Jakarta enggak kedengeran bahasa Sundanya. Bahasa Indonesia keun. Teu kadenge. Wah bener torek. Sakitu kadenge ieu na son begitu baletak beladangna. Aduh. Oh, eta. Pantesan tadi nyigir wae. Oh, bener. Torek bener. Tolong cek Bapak Lurah ge enggak kedengeran itu bahasa Sunda. Bahasa Sunda naon? Bahasa Sunda na. Enggak kedengaran bahasa Sundana teu kadenge. Weh, sakitu. Torek sakitu kadenge. Tong, tong. Eta bahasa Sunda eta. Oh, bahasa Sunda enggak kedengeran teh naon? Nyaho batur mah. Teu kadenge. Kan teu kadenge bae, Cong. Torek bener. Indonesia na enggak kedengeran. Oh, urang bahasa Sunda. Sundana heuh. Teu kadenge eta teh keneh. Oh. Jadi eta keneh enggak kedengeran teh teu kadenge. Teu kadenge. Kedengeran abang enggak kedengeran? Teu kadenge. Teu kadenge sama. Sama. Oh, oh. Ocong torek gitu. Siga teh matok gitu ieu nah. Oh, memang kamari mah pan cek lagi memang ulin ka imah lin. Pan mamang meureun ngomong. Urang teh ngomong, mamang tahu teh mang. Cek ulah ge ulah ngendong, malah balik. Oh iya, berarti teu betah jasa berarti. Oh, no, cok. Oh, aing teu betah ngomong mah. Lain ngendong malah balik. Aing kumaha teh? Atuh heueuh, pan cek ulah ge mamang di imah betah. Mang, cek ulah ge ulah ngendong, malah balik pan. Atuh aing balik teh ngendong teh kieu. Oh, aing kan mana apa aing. Iya, itu bilang gitu. Laju kurang di kelupat yo, udah. Mang, mang, cek urang teh lin. Eh, cek mana teh cenah naon? Cek urang teh. Mang, ulah ditungguan, kalah ditinggalkeun. Serba salah bae ocong mah hirupna. Ulah ditangguan kalah ditinggalkeun. Eta aing handap pingsan dulu. Oh, semangat. Balik be. Jangan kebaturannya. Oh. Kumpul. Kita hujanan gitu ya. Oh, mumpung gua tadi mah hujan panjang. Mumpung raat. Sana. Ya, ya, ya. Ya. Lagi aing saya salah tentang. Biasa kan ngorak gitu. Anak siapa? Ah, anak siapa? Alhamdulillah sih. Kumpul deui. Alhamdulillah duh ya. Alhamdulillah. Anak mah kula mah 27. Anak musim teh anak naon sih? 27 mah pada sama. Ngomongnya Bejakeun. Mikiran gitu. Pakaianna mah serem ijo. Angin, angin wae. Ka mana? Oh, rek nyangsang ka dinya teh. Jeung saha? Oh, sorangan lu. Hah? Sorangan. Hijian, dong kieu mah jelema kieu hijian. Sorangan. Hijian. Ke mana mah hijian ngaleut. Oh. Hijian, duaan, tiluan, opatan. Bener kan coba sorangan. Sorangan. Ah. Sorangan, dua ruangan, tilu ruangan, opat ruangan, lima ruangan. Jeung dapur. Dahar. Can. Bukannya dahar ngegiat. Cong. Gua sebagai keamanan. Nah, keamanan manusia. Tadi keliling pasar dulu. Nah. Nemu tuyul dua. Gua ambil, masukin bawa botol. Woi. Tuyul dua. Kan keamanan bisa newak tuyul. Tuyul. Lu bisa ngambil tuyul? Gua tangkep, gua masukin botol. Wah, ya tak alit ieu alita newak jin. Iya benar. Nah. Iya. Ada dulu. Tuyul namanya. Aku nggak kelihatan kalau nggak dibuka mah. Oh. Harus dibuka dulu. Enak kabur semua. Kalau bukanya begini, nah, nah harus begini nih. Mukanya gitu. Iya, jadi ketahan sama ini, ya. Ini, nih. Oh, jadi ya, nitip ya. Gua mau nyari tuyul lagi. Bila mau dibuka aku mah ya. Hah? Kabur kayaknya. Takut kabur, tapi hati-hati kalau mau buka buka aja nggak apa-apa. Ya, ya. Kalau pengen begini lihat ya? Mah, iya begitu buka jangan begini. Iya, siap. Ya. Gua mau nyari tuyul lagi ya. Ya. Dong. Nitip, nitip. Dong. Baik. Lamun boga tuyul terus sugih cenah. Ih, pula. Hah? Eta lamun dibuka ke biji tol menjadi tuyul eta. Dua cenah. Mana Aing tuyul? kitu mah moal kadeuleu di jero botol keneh mah. Wih, halut. Tuyulna hideung dulu tuh. Tuyulna hideung tuyulna. Woi, aing beureun mah. Dina. Ilok lu. Oh, coba buka ya. Sia. Naon? Lain tuyul. Apa? Itu tolol. Dak tolol aja. Rajin amat tuh udah. Itu dibotolan tolol. Rasanya berkotok di kandangan itu. Ya bau dong. Ah. Oh, banget ya itu dengan jadi aku. Dorong dia. Tadi gue di kamar mandi teh tah. Awet itu. Coba amun deui. Beuki. Oh yang. Oh, ya. Iya ini lagi di pasar Curug. Iya bentar lagi nyampe Australia. Ngimpi sih ya. Kayak Curug ke Australia. Oh iya, tenang aja nanti kita makan situ. Makan Mac di gitu. Apaan Mac di? Cicing, cicing. Kok ganggu? Apa? Naon cecep? Dia. Buku naon? Aing teu kadenge. Sia nu ngepel teu kadenge, aing nyekel HP kadenge ge henteu. Torek sia. Sia nu budek torek aing. Oh ya, iya, ini Ocha mah kedengeran. Ntar dibeliin daster. Ya. Daster sombong sia. Biasa ke samping. Ah, nenek main bola. Oh iya iya udah. Ah, waalaikumsalam. Hebat. Naon? Iya. Orang Australia tadi. Aing di lempangan yang si Ocong ke mana meureun eueuh? Oh. Yang saha? Ocong. Ai aing saha? Emang siapa? Oh, Cong. Ocong. Sate, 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 sate. Soto, soto. Ah, sate ah. Oh, Cong. Ocong. Aya artina ocong. Aya. Ari o, olap, ari cong, dicongcong, numangka, numangka itu tukang nyongcongan olap. Kebetulan sia. Ini kasapian. Aing mah neangan sia sia 70 poe aing neangan sia. Allah. 70 poe sabaraha bulan eta? Aya surat di kabogo. Surat apa? Boga kabogo teu. Boga surat di kabogo. Oh, Emang lakukan ocong. Nama ini ada pohon ini. Si Tuti. Oh. Kurang mana? Aturan ewer. Nang ewer. Deket amat kok. Nah. Nang ewer mah di dinya. Ngomong, ngomong ngomong lah. Leuweung ulah segala. Ih. Aing ke Bandung Jakarta. Aing ngomong Australia sih, oh kan nang ewer. Nyuratan ya bikin dia ka kabogo urang anu monyong, pamonyongna se-Indonesia cenah. Oh. Kayaknya ka biri monyong siapa? Nah, Bibir monyong mah sedap. Sedap di mana lah? Kata-kata cewek kampung, bibir monyong kalau diciumnya penuh dengan kenangan. Coba surat bikin ke Ocong cenah ge tah. Tah bikin cenah kita baca. Ya Pak, curug curug parung panjang gitu Pak. Ah, supir. Oh iya. Iya. Ah, baca. Surat. Surat. Heeh. Ah. Tulisan menang. Menang nulis. Lamun teu ditulis. Oh, nah nah nah. Baca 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 baca. Baca. Baca nu bener atuh. Baca nu bener atuh. Ata, oto. Sakit mata tidak boleh makan soto. Kena mata polis ya. Den. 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 Tilu kali ngeden. Punya kieu. Coba baca. Nah, dengekeun ye. Makana lamun jelema guru magahan dengekeun ku irung. Jadi Teli. Menjumpai A Ocong di pila penantian. Hei. Surat-surat eta mau si curain dia. Jadi bahasa jadi kagum. Main kagum-kagum sungutnya bau karbit. A Ocong, kaulah yang pertama mengatakan cinta padaku. Nuhun tut. Latut bae meledak ya. Si Tuti. Setelah aku engkau cintai, Wah. Aku pun menjadi cinta. Allah. Makasih Entut. Ih, takut meledak. Gangguan bae sih. Oh, oh. Marilah kita saling cinta mencintai. Iya. Salam manis dari gadismu yang telah engkau cintai, Tuti. Oh. Mantap, Lun. Masalah ya budak lulusan SMA atau SMP, SMA, SMP, SMK. Oh, tulisannya kayak bagus. Bikin, jangan ganggu. Iya. Anu mana cintanya ya? Tuh, kita huruf itu. Maksudnya kita ke mana? Buat kenang-kenangan. Biar dicokot cintana. Oke. Kalau dicokot cintana doang. Buat kenang-kenangan. Kan kemana-mana jadi ingat Tuti. Oh, cintaku Tuti gitu. Kalau dibawa mandi, ayolah cintaku. Iya, habis mandi dibawa tidur. Marilah cintaku. Habis tidur dibawa ke pasar Curug. Ayolah cintaku. Habis dari pasar ketabrak ojek. Kagak. Kagak. Nah, alhamdulillah ya. Iya. Teh Ida kehujanan. Cintana di urang. Baca di. Baca lagi supaya Astad jelas. Kedengaran cintanya aku mah. Gitu. Menjumpai A Ocong di villa penantian. Betul. A Ocong, kaulah yang pertama mengatakan bolong kepadaku. Kan bolong. Atuh batu nu baca. Sama sari bae. Atuh batu nu baca lantong. Kan bolong. Kata bolong dah. Iya cintanya di saya sih ya. Wah, batur maca naon. Bolong aing maca naon tuh pasti bolongan. Setelah aku engkau bolongi. Iya. Dan aku pun menjadi bolong. Iya, siap. Marilah kita saling bolong membolongi. Bolong-bolong sih lagi nyot lain. Salam manis dari gadismu yang telah engkau bolong. Kagak edes ya mah. Tadi bolong aja. Dari gadismu yang telah engkau bolongi. Salah sekolah. Salah sekolah. Salah sekolah. Bapak. Bapak. Bapak kasah ya. Bapak kasah, bapak kasah. Suara yang kenceng. Masa teu kadengean? Itu. Aing rek sakola, Bapak. Iya, iya, iya. Bapak saha? Bapak saha, bapak saha. Aing rek sakola, aing minta duit. Namanya bapak sih ya? Sia kan bapak aing. Hah? Iya, iya. Atuh batu teh eling mah nya bapak yang anak kolotan anak. Hei, Cong, gua mah zaman kadang-kadang kolotan anak daripada kolot. Hoi. Aing ka kolot teu ngaku si ka anak sia. Oh, tilok ngaku ka anak. Oh. Udah kolotan ya, kolotan, kolotan. Bapak. Ai bapak kan awet ngora. Oh, benar. Ai anak awet kolot. Tuh. Si SD kayaknya mah coba heula ampun aing mah. Atuh kajian teuing. Aing babaturan aing ge loba. Loba. Ieu si Asep teh sakola si Asep. Asep. Sotoy jeung Asep yang lain sih ya. Mamat. Kunaon teu sakola? Kurang sakola Mamat. Aya babaturna si Abbas. Loba. Tadi aing. Wah. Aing geus belajar. Orang mah sekolah nu pikiran jangan uangannya pikiran. Naon bae ge geus bisa ku guru dites naon bae ge geus bisa, Bapak. Bisa naon? Bisa naon bae? Baca bisa, nyanyi bisa. Bisa nyanyi? Bisa. Coba. Tuh, dengekeun Bapak yo. Lagu. Lagu naon? Naon sia? Sia naon sia? Aing kan ngobrol jeung Bapak. Muis, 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 muis. Muis, muis, muis. Muis ulah sok kaitak, ulah sok babari marah, pamali, pamali, pamali. Aing nak ngobrol jeung Bapak aing. Aing menyokot Tita Ocong. Tita Ocong, Tita Ocong nek naon sia? Jangan lupa marah ka aing. Ih, galak. Ini orang apa sieun ongkoh. Karena aing mah ngabejaan doang, lai. Lawan marah marah kunaon? Didi. Aing mah teu nyokot mie ku Ocong. Bapak, anak dicarekanan belaan, belaan. Anak dicarekan. perjalanan. Muis, muis, muis kita kabar cicing juga tolak. Kak. Iya, ulah ieu nyampur. Ngabejaan, ngabejaan maksudna. Ngabejaan, ngabejaan. Pas geura nyanyi sih naon tadi nakan. Aing nek nyanyi. Atuh geura nyanyi. Geura nyanyi. Heuh atuh. Itu sia maletik awak gede ke sieun lain. Sia nu ngomong naon sih lu? Ngaganggu aing bae sia. Ayo, ayo, ayo. Eh, waduh. Nyanyi. Lihat kebunku, ku jual semua. Orang lihat kebunku penuh dengan bunga itu. Di hadapan umum isinan bapak aing. Kebon sejual kabeh. Berarti lamun kebon urang geus dijual kabeh, lihat kebunku ku jual semua. Bener bapak. Salah, lihat kebunku penuh dengan bunga gitu. Emang penuh dengan bunga? Oh. Tuh, cek aja penuh dengan bunga. Budak leutik sama budak leutik tah nu bener lamun nyanyi. Emang gitu, Mas? Lagu gantilah. Auna, aing mah loba lagu aing mah. Yo. Pada hari Minggu kayaknya. Pada hari Minggu mah Senin. Ya, tapi kan tadi malam Minggu. Ah, iya. Cicing cicing. Emang gerakan nyanyi? Wah. Wah tuh. Kan siapa sih ya, lain. Pada hari Minggu ku turut aya ke WC. Ya, nah. Pada hari Minggu ku turut aya ke Siapa nyekal ini kalau tadi dia tuh. Ini dicekal. Aing teu sadar. Pada hari Minggu ku turut aya ke kota lain ke WC. Waktu Dede nega kota, Bapak Dede Aing kunaon masalah pribadi di kaing aing tuh. Aing kan mah lagu. Iya lagu, lagu pribadi urang Bapak. Coba deh. Dengekeun heula nang kana. Wah, wah. Pada hari Minggu ku turut aya ke WC. Naik delman istimewa ku duduk di AC. Duduk depan batu sir yang sangat TBC. Kenceng jalannya 100 cc. Bang. Bang. Wah. Tak aku ada tim bapak. Halo semuanya, bersama saya di sini ada Bro Talai. Pokoknya Tangerang Gemilang, ukuran baju. Yuk kita jaga bersama-sama. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Aing naik kuda, kuda naik aing. Laguna kata limbang ya budak ieu. Aku na. Jadi menyit. Dia ulah nutur-nutur aing sok disalah-salahkeun teh nya. Salahkeun. Aing tadi nyanyi salah, sia ilun salah. Baca sia di hadapan umumnya. Musik nu salah mah lain aing. Cicing. Ulah ngareka nyanyi sia. Cicing ulah nu campur kolot. Cicing. Ngaji kolot. Kebiasaan. Dah dah dah. Sanip ilun. Minggir Sanip. Woi. Sia kunaon, sia kunaon, sia kunaon. Eta ilun bea. Manusia tempat salah lupa. Kajian ada pohon beron. Emang kajian? Oh. Oh, atuh kajian. Musik nu salah lain aing. Musik nu salah bener kan. Siap protes. Musik naon sia? Sanu musik musik naon sia? Weh. Ya. Sia kunaon sih? Bedana. Pan dede teu nengaheun ah. Sia aing ku gedebong teu sieun. Urang gede kabeh. Aing ku dating jauh sia sieun. Musik ulah kitu, musik aja coba deh, coba deh. Diok dieu sia. Dong bunga. Yuk ke dia lah yuk. Can can. Eta nya kadinya. Henteu. Kadi moal. Mana? Kadi moal. Kadinya. Kadi ya. Oh atuh. Musik. Nabu naon ieu? Tuh, cek aing musik kan salah. Masa ngot ngot ngot. Ada masalah. Ngot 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 itu musiknya. Kan kieu. Gitu. Gitu. Salah mencet. Ya bisa aja cari Kumaha sih? Ulah macam-macam sih. Musik. Macam-macam cicing. Ya, dia cicing geus aja. Keur nyarekan geus aja. Anu nyakan musik salah. Cicing saya cicing, cicing. Cicing. Nyarekan. Naon perlu belajar? Ulah. Cicing. Woi, eh. Cicingnya. Ya, musik. Oke. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Aing naik kuda, kuda naik air. Apa apa apa? Apa? Haram jadah ya kuda. Ajak ribut jeung aing. Aing pan naik kuda, ayo kunaon kuda hayang naik ka aing. Salah nyanyina, lain masalah salah nyanyina, aing naik kuda, kuda naik aing kan nu leumpang saha ieu. Berarti anu salah musik deui bae. Nya salah. Ulah kitu. Tadi kumaha? Aing naik kuda, kuda naik aing. Salah. Kuda naik. Kuda naik kuda, sia naik sia. Aing perkenalkan diri menang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Alhamdulillah. Aduh, ganti ngaran teu ngomong-ngomong. Saha nu ganti ngaran? Eta Kulan. Ih, dengekeun atuh. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Naon sih? Ganti ngaran. Saha nu ganti ngaran? Kulan. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Coba sia geroban aing. Anto. Kulan. Anto, Kulan, Anto apa? Oh iya. Berarti nyana benar. Makanya kalau kamu nyana keur nyanyi dengekeun loh. Siapa bapaknya sih? Si nyanyi nu bener deh, si nyanyi nu bener. Aing pan bener tadi nyanyi. Sia loba salah. Cimbae. Nama Anto itu nama pendeknya, nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atmaja Cahya Negara Kuliah Tiningrum Mancanegara Aditya Prasetya Taman Bunga Ismail Marju. Ya kurang suruh kulon ke bagian ngaran. Pendek sih ngarannya panjang tuh. Ya, saya Anto ini salah satu yang sudah dianggap keluarga oleh Bapak Camat. Bapak Camat, Bapak Supriyadi, aing geus dianggap keluarga punya anak. Pak Supriyadi Pak Camat enggak wau sun. Bapak Supriyadi? Pak Camat. So tau. Otoy. Emang saha? Emang saha? Emang saha? Bener eta. Emang bener? Oh. Ai bener. Pak Camat Supriyadi jeung Pak Lurah saya mau ngaranna di Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Mun teu nyaho ngaranna. Poho. Atuh mantakan ge ulin ge imahna. Aya. Atuh aya imahna. Aya imah Pak Lurah. Atuh ha. Ya aing geus dianggap keluarga ku Bapak. Pak Supriyadi teu ngaku, lu saudaranya enggak? Ih, aing keluarga na cong, aing geus dianggap keluarga ku nyana. Dianggap keluarga. Sia mah teu nyaho bae aing ke kamari ulin ka imahna jam 9 peuting. Heeh. Aing ngetok-ngetok lawang, haju pas dia teh ih lawang teu dikunci horengan. Haju muka sorangan, aing asup bae. Pak Supriyadi, Pak Camat aya di ruang tamu keur diuk bae. Pas neuleuh aing aya aya aing neuleuh aing ye, nyana langsung hudang. Cok nyana teh Pak Camat langsung ngomong ka aing, "Keluarga, keluarga, keluarga, aing dana keluarga." Ku Daniel. Ku Daniel sih. Eta mah lain nyaga keluarga tapi ngusir, diusir lu. Hei, Pan, nya ngomong ke keluarga. Iya, keluar enggak bukan keluarga. Jadi aing diusir, aing mah langsung ngawadang. Woi, woi, makan sih. Lu ajong-ajong aing, ada apa? Aing udah ngobrol Ajong aing. Sia mah budak keneh kajeun teuing bentukna kolot. Hah? Sia mah budak keneh kajeun teuing bentukna kolot. Cuma ngomong dia. Hah? Pas dia budak keneh sih bentuk kolot gimana? Sia mah ulah loba omong. Taneuh nungguan. Si padu sia padu najong si Julai bisa be. Berani sia ka aing, ha? Berani sia nang ka jorong aing, ha? Berani sia. Sia we kitu bae sia. Kenapa sia? Hei ngomong tuh nonton ya. Gua aing. Aing bae. Ulah segala macam-macam. Macam-macam sia najong aing kitu tah. Sia nu najong. Eh, nyana macam-macam ah. Macam-macam. Mantap ya cicing. Udah rumasa kolot-kolot do eling. Ngajodohkeun culai, ngajodohkeun anto. Wani lawan kabur sia. Aing. Aing, aing. Aing. Aing, aing sia kan, sia milih nu mana, sia milih nu mana? Aing milih nu monyong tuh. Sia milih nu mana? Sia milih aing milih itu tuh. Cak aing itu nu menang tuh. Aing lohan, aing. Eh, naon enak jangkrik diadu kok. Heh, itu baru gua. Sadar, sadar. Naon sia? Nyalakeun aing. Emang ah. Oh, minta aja deh mah. Ayo, ini baca sia, sia bisa baca. Hah? Baca. Baca bisa. Mana sekolah naon? Kalau mie kongkon pakai henteu. Coba baca. Baca tuh bener. Bener, balik dah. Dinya aku. Aku nyaho nya da fungsi ya. Woi, si Gupron nyaho. Punya Gupron mah lain. Dibalik, Is. Dibalik. Ya. Babaturan heuh. Kayak urang sak barengnya. Dibalik. Iya dibalik itu dibalik. Dibalik kan. Woi. A E A M kotok. Ayo itu sama cak ngomong. A E A M ayam. Eh tadi geus dibejaan tidak ngapalkeun ku si Epa. Kita ayam kotok. Ai kotok naon coba jeung ayam sarua teu. Eh dengekeun Pak. Es asa, es asa. Naon? Mecin. Atasan kolot-kolot SD bae sia. Naon sih? As asa, as asa, sasa. Ai sasa paragi naon, Pak? Masak. Ai mecin paragi naon, Pak? Masak. Atuh sarua bae. Bener, baca bener, ulah kitu. Aya budak, ya budak kos kitu nuturkeun. Iya iya bapana yo. Iya dia pernah foto kain bae. Sia nu salah. Emang Dede nu salah? Heeh. Maaf aku ya, A. Aing gila ini budak Dede. Ini Budi. Si Budi pergi. Bagus. Pergi ke mana si Budi? Apa milih si Budi enggak? Hah? Milih si Budi enggak? Udah. Woi, pernah tambah bacaan meureun. Oh, nyari si Budi enggak? Atuh henteu je. Hah? Nyari si Budi? Eh, sip. Hah? Nyari si Budi? Tidak. Oh, nu nyari heula nya. Lain di tareangan ngajar dog bae. Baca deui, baca deui, baca deui lah. Baca deui. Si Budi leungit. Mana bacaan jangan-jangan si Budi? Eh, si Budi na eueuh berarti si Budi leungit. Ini bapak. Naon, naon? Baca naon tah? Acara naon? Acara gelegar Semarak. Kelurahan. Kelurahan Curug Kulon, Kecamatan Curug. Dalam rangka memperingati HUT RI kemerdekaan, HUT kemerdekaan RI ke-77. Alhamdulillahnya. Iya, urang bisa ngahibur ayeuna mah di kecamatan urang sorangan. Malah mah urang hayang di bawah lagenya. Oh, oh. Nah, urang jauh, ya, jauh jauh urangnya main opor. Tapi insyaallah-nya walaupun kieu-kieu ge nya dari kahalangan hujannya. Benar, Pak. Mudah-mudahan we kahareup ka Pak Camat atau Pak Lurah panggil deui nya. Ngadenge mah cenah mang ge lamun misalkan ieu bagus ieu antusias penonton, insyaallah ge acara malam tahun baruan bakal dihibur deui. Insyaallah amin. Tang sagrup bisa Urang doakeun Pak Camat sing panjang umur sehat. Amin, amin. Pak Lurah ge, Pak Lurah ge sing sehat. Pak RT. Beserta jajarana. Dan orang antusias kok, penonton walaupun hujanan gitu nya. Bener. Ya emang orang kakarak di walaupun orang daerah, orang wilayah orang, tapi tetep we urang teh memperkenalkan ke orang dieu bahwa ieu teh kesenian putra tole teh masih eksis. Amin. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Mudah-mudahan urang doakan Indonesia tetap maju. Tetap maju. Sekali merdeka, tetap merdeka. Tangerang gemilang. Kulon. Maju terus. Para mitra Sugi kalau sudah ya, hapunten apa sudah barang kurangna. Sana saya kirang sono kumargi waktu satu selintinannya. Urang cukupkan deui ka dieu. Insyaallah urang sebagai kabagi deui. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, boleh kita berjumpa lagi.